Ah, pokoknya mah berhasil malam minggu teh. Aing udah nganyang, deh lumayan menang nyium euy. Kong, kong, kong. Mau sia teh kehead mengganggu saja. Saya punya link bagus. Wah, Tuh, link gacor. Coba neuleuh aing. Punya duit punya gak? Wah, aing kita boga duit aing rek nganyang deui euweuh duit. Kumaha tuh link gacor ya, saya nggak punya duit nih buat top upnya nih. Ini yakin ini pasti WD. Ah, tuh pasti yakin ya mah. Wah. Saya tahu solusinya. Ka saha? Aya, ayo, Ci Haji, Ayo, ayo. Berangkat. Mudah-mudahan cair ya. Cair Sama si tenang. Haji. Pokoknya mah aing geus boga trik gitu ka si Haji mah. Ayo. Sip. Lamun teu dibere kita babad. Atuh. Ayo. Yakin. Kieu kieu engke engke ngomongna ka si Haji bebejakeunana. Aki aing gering heuh. Atuh. Heuh, kade. Heeh. Nya. Assalamualaikum. Ji. Haji. Ji, Assalamualaikum Ji. Ji. Oi. Assalamualaikum, assalamualaikum teh. Ah, molor wae anda. Nyanut. Duh. Yuk, Naon sia teh? Aing di itu aki aing gering deui. Dah. Percaya najis kasar ya mah dewek. Aing sia mah. Serius aki aing muntaber. Modol wae. Lain ieu teh moal dibawa ka jero teh. Ngawangkong. Ulah gila. Itu wae. Heeh. Papan mun sama buru-buru rek naon ka jero heula. Itu arek dibawa ke rumah sakit ih. Atuh bawa we naon urusanna jeung dewek pan teh mah aki sia meureunnan. Berhubung aing tidak punya duit. Minjem heula euy. Karunya Ji tulungan eta menyangkut nyawa seseorang Ji, aduh aing. Buah duit. Sok wadul Ji ah. Tuh boga duit ngagajem wae. Nya. Ini menang nyieun biar tina hui, menang bulungan senot di ditu. Atuh Ji nginjem duit keur slot yeuh. Aduh. Goblok geus tua bangka cungur sia teh. Ngan kerari itu we pan meureun nyaho sia teh slot teh doraka, teh doraka haram nyaho teh sia haram. Ah, aing tidak Pagawean teh sia. Aing tidak butuh ceramah, butuh naga duit. Ayo balik lo lah. Ngadoakeun ka aki sia muntaber kumaha mun bener kehead sia. Edan teman. Sia dah sia sia ya. Cek aing ge. Sia teh jangan sampai keceplosan sia pan ngomong. Ya cauna. Ah, Nya. Kita sikat. Bedogna euy euweuh. Itu gampang minjem heula engke. Berangkat. Ye. Ye. Ye ye ye. Euy. Naon deui teh beungeut? Minjem bedog, minjem bedog. Jang naon? Jangan ngalak-ngalak pahejo itu ke rumah aki aing. Supa-rupa wae cungur sia Buru mah. lah yang bedog doang. Main slot wae bisa dikadekeun sakuda we. Ah, mah aing we. Nggak satu kali itu geus ka jero. Arek atuh ah. Eueuh ieu mah. Sing wae. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo sekarang kita eksekusi. Aing atuh tuar pan aing mah teu bisa. Bisa sih nya. Ikeun ku dewek lah. Cek lah nyeun aja engke bodoh eta tah. Heeh. Eh, jangan ke situ atuh, itu ada paralon ntar potong ah. Nyar nyar bangusan saja anda mah. Awas eta bedog kena tarang aing. Aduh, aduh eta eta kena paralon. Bapak, cabut cabut. Sida cing dewek. Cek lan. Ayo, eta awas atuh bedog kena tarang. Aduh. Ih. Nah, nah, sekarang kita jual. Hoi. Genting eta mah ulah dibersihan supaya ente curigaeun. Yo kitu nya. Bersihan lah, bersihan, bersihan, bersihan. Kudu dibersihan ieu kan. Aduh. Tangan aing kena getahnya ini mah ah. Bersihan kan. Manehna mah nuhun kieu. Kita manehna neangan kieu. Aman, aman. Ayo atuh. Ayo bawaan. Ayo, ayo. Nah, di bedogna di. Sekarang lagi udah bahaya. Bawa, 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 bawa. Ah, ayo. Ah, buru ah. Ieu bedogna. Eh, Bawa, bawa. Berat, Kong. Ayo tuh buru sia mah. Lemah sia mah jadi lalaki teh ah. Berat sia teh pan gede. Tah, keh keh. Ah. Tujuh aja euy. Hayang bara duit? Yuk. Hah? Ah, tuh pan segede kieu 100 Ieu cau ti mana ieu teh? Ini teh teh kebon Abah. Ah, deka purupna nyolong cau. Moal ah. Ayo tuh buru. Hayang bara duit ieu teh? Pego. Pego. Oh, 150. Gocap lah tuh. Wah, tuh 50 mah moal mahi. Hah? Enggak cukup 50 mah. Gak cukup. Atuh heueuh. Buru atuh ngalila kena beuli moal di. Ada juga 100. Hantem ku aing. Boleh nggak 100? Oh, deh. Ya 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 ya. Dikeun aing beunana. Ya nitip bedog Ya, boleh, boleh, ya ya. Eh, terima kasih nih. Heeh, Pisangnya. Mang lah, gaya hakan, Mang.